Harga sejumlah komoditas sayur di pasar tradisional Sayati Kabupaten Bandung Kiwari Ngajawa. Samalah harga komoditas cabai jeng bawang bodas Ngajawa tepika 100%. Para padagang sayur di pasar tradisional sayaati Kabupaten Bandung ngarahhu Ballukarti isin Numeli kayyan sarupa gitu teh nga ballukarkan omset dagang nanyi Roro tepi kali 50% Ariyanu jadi margalan Taranaati is numeli teh nyata ngajauh harga sa jumleng komoditas sayur kaos tomat cabe bareem Tanjung cengek jeung bawang bodas di jalah harga sayur Kiwari jadi Bang Balu piken para padagang jeng numeli panna itu sawwatara harga anua Jauh teh tepika 100% sama mallah Lewih upa menawahi harga cabe barem Tanjung anu Kiwari dijualp 70.000kg sa padahal sampaimena ukurti0.000 saban kilona harga cengek anumina 40.000 Kiwari dijual kelawan hargap 800.000 kilo itu De harga bawang bodas dan Sam Mena dijualdina tiribu saki Kiwari Galibna dijuaku para Padagang kawan harga genep pulribu saban kilona cek salah seorang padagang ngajauna sajumlah komunitas Tkanpan Ballukar kurang napasokan serta cuaca ekstrem di sajumlenglewak tempat tatanin sayuran semua sayuran Tanen gara-gara itu kalau tahu hujan Para paragang miharp harga sejumlen kooditi sayur bisa sagancang na stabil day sangangkan omset dagang na ngaronjat day Reze tiap pra saja Bandung TV.